Guys. Pas ka dieu aya nu teu rek dahar, guys. Ya. Eh. Pe. Tah. Guys, aya. Hayu ulah di video eta. Jadi awas luhun, guys. Nuhun atuh, guys, kitu. Oke. Oh, guys. Erek kaji kaji henta orang milu dahar, guys. Puh. Di ompreng kuliwat. Es. Langsung dahar, guys. Gawi. Mang Ian. Nah, didinya era-eraan, guys. Dahar tuh. Cikliwat, guys. Rezeki anak soleh. Oh. Oh, gimana mana macam sok sok itu mas berecan. Yo, stik duit. Eh, coba